Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa sadayana tepang deui sareng Mang Ino dina sajak Siloka Sunda rekaan Teh Anita Ahmad. Ulah pamirsa pangrojongna like sareng subscribe-na. Nutu subscribe hatur nuhun. Kiwari ku Kumbul Malati. Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan nyebat asma Allah subhanahu wa ta'ala nu maha rahman rahim. Maha Khalik menciptakeun sakabeh makhluk di alam dunia. Nyata kaasihna kawaspikeun ngawujudkeun sagala aya dina pasanganana. Urang jeung peutingna, bagja jeung cilakana, jodoh jeung patina. Estu kodo jeung kodarna ti Gusti nu Maha Suci. Teu bisa dihayang-hayang, teu bisa diembung-embung, moal bisa ditukeran. Ukur ikhtiar jeung pangdoa, sabar dina nafakna. Sumangga wilujeng nyaksena. Lahila pamirsa pangrojongna like sang subscribe-na nutu subscribe hatur nuhun. Ku Kumbul Malati. Lahila sakali deui pangrojongna like sang subscribe-na nutu subscribe hatur nuhun. Dur beduk janari gede, diri singkin rekas ngadoa. Malah mandar jadi pamuka niataniar pahala. Bismillah jadi wiwitan, mugi Allah subhanahu wa ta'ala nang tayungan. Ku Kumbul geus ngawang-ngawang, bangun geus ludeung nangtang, bayu nu datang. Luat leok lir gugupai, teu sabar patarema simpai. Janji pasini, pageuh paheutna sanubari. Ku Kumbul Malati, jadi pameungkeut rasa kuring, rasa anjeun. Dipupusti di dama-dama, diraksa di ropea. Sajak Siloka Sunda rekaan Teh Anita Ahmad. Lahila pamirsa pangrojongna like sareng subscribe, nutu subscribe hatur nuhun. Asih urang asih sajati, pamatri pikeun ngalaki rabi. Sajak Siloka Sunda rekaan Teh Anita Ahmad. Lahila pangrojongna like sareng subscribe pamirsa. Nutu subscribe hatur nuhun. Hiap junjunan kembang ati ku Kumbul Malati geus jadi ciri. Di luhur sausap rambut, dugi kadampal sampean. Urang ngadahuk ngajadi. Diberang jeung peutingna, dicager jeung geuringna. Bakal bela jeung kumaula, insyaallah sep nepi ka jaga.
Janji pas ini juga sepatri pamuga jadi lestari. Lestari ngajadi hiji pageuh kekeh ngajaturanni. Asih wening asih kaheman tawis pangabakti urang duaan. Sarining malati jatining ati janti anggehan kuring jeung anjeun. Kadeueuh urang mangka paguh cangreud mangkade udah. Kukumbul malati jadi bukti jadi ciri. Kuring jeung anjeun ngajadi hiji. Kukumbul janji pasini. Malati jadi panyari. Alhamdulillah, atur nuhun pamirsa nutos ngiring nyakseni Sajaksinda Siloka rekaan teh Anita Ahmad. Ulah pamirsa pangrojongna like sareng subscribe na nutos subscribe atur nuhun cak.